Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi qad arsala rasulahu bil huda liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mustafa wa ala alihi wa ashabihi dawil tuqa. Rabbana shrah lana sadrana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawlana yanfa'u bi'ani. Rabbana Allahumma adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Rabbana Allahumma anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i wal ardi takunu lana 'inda li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Wallahu a'lam bil murad. Bapak Ibu sepuh anu bisa menghadir barangkali sahih ini hormatan sendiri semoga sasarangan urang mujasmedi kehadirat Allah dan anu maha suci sumejak kehadirat Allah dan anu maha kawasa. Kamu nabi syukur biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kersani mantena Gusti Allah dina saat ayeuna urang sadaya biasa patepung lawu paamprok pajomo dina raraga silaturahmi sareng thalabul ilmi. Aku sakumaha biasa dina ieu dingan malah madar kami kautamian padilah kajembaran katut kaberkahan. Sumangga urang di anggota wasu teu oleh-oleh mugi singgeun tencukang lantaran tapaul kepada alus pagawean tekad sareng pamaksadan sim kuring yakin sadayana anu ngiri rumojo pangaosan dina waktos ayeuna lillahi ta'ala. Nanging bisa ngigireun eta nu kagungan cita-cita rencana pamaksadan tekad niat anu sae kanggo hukum agama sareng nagara. Mugi enggal-enggal ijabah dicumpun nalika dihasilkeun sadaya pamaksadan ku Gusti Allah. Kantenan kanggo nu teu daramang lahir batina lahir aga badan dohirna pajangkit panyakit anu sulit pirantomana tingkatan berat gawat penyakit keneh panyawat anu gampang ditambaanan. Nanging perkawis panyawat dengan abot eta hakikatna kersani mantena Gusti Allah sifat daruja coba ujian bahkan siksa. Moga-moga sadayana ku Gusti Allah daramahkeun sabiharina deui. Kadua panyawat batin hubunganna sareng pamanahan sareng bandel kana hate bara sangkal barang tanggul barang kelang jamuralu barang asan ngabangkang hatena da pangaruh parawekeun keneh dasani muka hidayah ku Gusti Allah mugi enggal-enggal dipasihan cacaan aranjeunna nu saengga balik pikir tobat kembali kepada jalan yang benar yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadua perkawis panyawat tadi lahir batin mugi enggal-enggal diangkat dicabut dileungitkeun ku Gusti Allah digentos ku kasehatan saranehat lahir batina paranjang yuswa barokah milik rezeki ditarabihkeun balaina dikaramkeun sanes katan usaha sareng urusanana nu gaduh perkara enggal-enggal dibebaskeun anu saha sinalaki marajeng nu gaduh wira mugi ditutupan nu gaduh dosa muga dihampuran nu tekan soleh enggal disarolehkeun nu karagungan sambetan cara gempon kabalaya jumlah nasibna karajengna kanggo kaduriah diturunan urang bakal ngarajengkeun kamajengan di bagan agama pokoknya kitu keneh sektor kepemerintahan tapi khusus kanggo negara Republik Indonesia tercinta sing tambih kautamianana padilah katut kakiatan jeung kamulyaanana atuh sahiga para pamimpin sareng para penggawana nu aya daluhur muga-muga aranjeunna amanah arif adil dan bijaksana sehingga mampu memakmurkan dan mensejahterakan rakyat sagemblengna secara merata walatra memberikan rasa aman, nyaman, tentram, damai, baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Abi khusus kanggo para murang kali anu nuju nyiar ilmu moreh pangarti di sakola, di pasantren teu bisa caket jeung harapna nyiar ilmu. Ku Gusti Allah muga-muga dipaparingan sing sareng hatena caraan ilmu tanah cerdas otakna dimanfaatkeun ilmuna dijabah sapanaja sareng sapaniatanana. Yang itu keneh kanggo para murang kali anu nuju ngalamar pada melan atau mencari pekerjaan muga-muga aranjeunna
ting lulus mulus rahayu berkah salamet balager balager salager waras badan teu kena aya halang harungan sareng wagelan anu teu deui ka hoyong anu arusaha daragangna taranikna pegawai negeri kaum buruh sareng swasana ibu-ibu nu cari nungkul di bumi ngantos-ngantos adangan diri jadi salaki teu tinggalin nini jeung aki nu ngantos-ngantos sapamasihan muga-muga nulis rezekina berkah sadayana. Abi khusus kanggo kaum patani nu susah payah ngolah pakaya keluh kesah pelak cokel dan dagalir jeung pasir lamping jeung gunungna daratan kebon jeung ampahna para kalanya kasawah jeung balong katutam neganana aya sisikian dikubur dipelakeun tatangkalan ditanungkeun dipilih ditanungkeun sadayana sing hararasir sing aya kamajengan langkung berkembang pesatna jeung dina usahana rugi katingkatan sukses teuing rezekina barokah kajembar halal bermaslahatkeun dina tumakaning akhirat. Kalajeng deui nu magayu rumah tanggi anu bakal anu ararengan anu salami muga-muga sadayana ku Gusti Allah. Baparindan nyaeta rumah tangga anu mampu menciptakan ketenangan jiwa kesejukan hati dipasieun silih dihapekeun awak dihapekeun diri pangaruh rumah tangga dibalut kesakinah mawaddah warahmah aya dina panangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu teu acan karagungan jodoh anu lalengohan atana pilalengo keneh muga-muga sing ngararontot darana jodohna ku Gusti Allah dipapandan pijodoheun disalakeun ku pamajikan nu mitohaeun kebesaran kadut tungenan tueun nu dimaslahatkeun dunya teu maneh kaning akhirat. Anu juga kandungan muga-muga nu dikandung sama ngandung disalametkeun ku Gusti Allah digampilkeun ketika nu dibabarana sing lungsur langsat. Wabila nu berbedeng cewek pacekcokan pagetreng jeung balad saimah batur sakasur batur sadapur pamoal jeung tetangga sabelah sagigirkeun caka tubuh tomo jeung ladehan tukang jeung hareupan pangaruh satawuran sacurugan para tetangga kebon jeung tetangga sawan sapineuretan sing gararung dibrukun aku sakumaha sabiasana deui sing sawe jamina urang mana bae itu urang saha bae jauh dina terjadi etungan nu tanggung jawab kana kepentingan jeung kabutuhan kalumangsungan na diri grupna ieu agama. Moga-moga ku Gusti Allah aranjeunna sadaya sareng sadaya kulawan gina di paparinna nyaeta singkaran niat iman Islamna sarehat lahir batinna istiqomah dina ibadahna katenan digarampikeun milik rezekina sing jembar rekah barokah sareng sadaya kulawan gina tiasa angkat ziarah ka tanah suci Makkah al-Mukarramah Madinatul Munawwarah. Atuh salajengna kanggo dulu-dulu urang di mana bae ayana anu dulu tekan badan musibah bencana sareng balai kaurugan tanah longsor kerem bae ka bawah cai banjir dubrak abrit angin puting beliung ngarang angin puyuh angin topan sareng abi khusus kanggo negara tercinta Indonesia menuju ayeuna mayunan pandemi COVID-19 mugi-mugi enggal-enggal diangkat dicabut dileungitkeun ku Gusti Allah normal seperti semula. Atau kanggo para gugus tugas yang melaksanakan tugasnya untuk merawat, untuk menjaga ketahanan tubuh atau para penderita anu terpapar dengan COVID-19 ini mugi-mugi akan jadi pasihan kakiatan sehat saralamina anu pupus muga-muga sing husnul khatimah. Lajeng kapara karuhun untuk waraon teh dikena perasaan di alam kalangan moga-moga aranjeunna nyata dicang padangkeun di alam batin dibalkeun di alam kubur di hampura dosa jeung pangapadana diangkat umat Kangjeng Nabi di tempat-tempat anu penuh kanikmatan abi khusus kanggo indung bapa ini aki bilir bau jaga wareng dan gantung ziwur ketika sarolokan tokat besar mawur baban kadang cerpulung hare-hare usaha lain adik pituin lanjut pituin malaya anak inju minantu bojo jeung caroge tos ngarangkeun di parayun muga-muga aranjeunna sadaya nasib janten ahli sawarga amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu kali bapak-bapak hadirin wal hadirat sami hadir hormatkeun sing kuring alhamdulillahirabbil alamin bagya kangtos kanggo sing kuring atas sama pribadi dan mewakili secara umum kaum muslimin dan muslimat bahwa danget-danget ayeuna urang patut mensyukuri sanes kanten nikmat daripada Gusti Allah Subhanahu wa taala nomor wahid nyaeta nikmat iman sareng Islam.
Sampai saat ini detik ieu urang sadaya masih biasa melaksanakan menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan secara keagamaan eta tolabul ilmi atanapi silaturahmi. Berkah bahagia kasadayana sumuhun baranang siang kangkosna kanggo para sepuh kasepuhan sami hadir musim beli hormat di antos-antos barokah ngalangkungan doa sami pejahan. Sumangga dina kasempatan anu sae ieu urang sadayana parantos diwawarkeun ku Allah ngalangkungan khobar sareng ikhbarna lengkap dina Al-Qur'an. Tos jelas nembres sajelas-jelasna. Dugika istilahna didinya aya beberapa poin atanapi beberapa fase anu parantos jelas dina Al-Qur'an. Aya panghubungah, aya pangbawadi, duga aya janji ya Allah Subhanahu wa taala anu moal jalir tina janji. Begituna ibu-ibu kali bapak-bapak sami hormat simkuring ayeuna bisa urang menuju merealisasikan akan napi menuju ngamalkeun ngajalankeun parentahan tenang ngalangkungan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala dieusi ku thalabul ilmi akan napi mencari ilmu sareng pangarti. Umargi perkawis ilmu punten eta sanes pakmu tapi kedah dicari atau cari tahu. Karena ilmu itu tidak bisa dicuri, tapi jelas ilmu itu harus dicari. Kumaha hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW harus jelas intinya thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ila lahdi. Simkuring menyikapi tina eta hadis kasebat ku penting-pentingna ilmu Kanjeng Rasul pun menghimbau dan menganjurkan bahwa urang teh kedah nyupri ilmu karena sanes kanten keberhasilan duka itu hal duniawi maupun ukhrawi atas dasar ilmu. Bahkan aya harga, martabat, harkat, derajat seseorang dumasar kana ilmu. Ieu saking ku pentingna ilmu. Urang sadar sesadar-sadarna bahwa dina dangan ayeuna sebagus-bagusna sasae-saena alangkah lebih bagusnya urang itu haus dengan ilmu. Maka ketika ada acara atau riungan atau pelaksanaan disebutkan bukan pagelaran kelompok-kelompok thalabul ilmi acara-acara tentang keilmuan sasae-saena kita itu harus ikut berpartisipasi dina hal eta kumaha ilmu sangat penting. Ulah-ulah dina bab ukhrawi ataupun bab duniawi hal kecil leutik sakumaha bae ogena tanpa ilmu jelas tidak akan berhasil. Jangan dianggap sepele seperti ulah ayeuna di bumi bade istilahna nambal angguan ataupun kakaput istilahna tumbul tambal tanpa dengan ilmu jelas tidak akan berhasil. Asupkeun jarum, asupkeun benang karena jarum pun liang naleutik jelas itu harus menggunakan ilmu. Bapak Ibu hadirin sami hadir hormateun simkuring. Itulah ilmu, sangat pentingnya ilmu. Kudu seukeut otak jeung pamikiran perkawis ilmu. Jeung perkawis ilmu. Pangapunten di dieu. Tidak ada ilmu panuntun. Hartosna saluhur-luhurna ilmu seseorang jelas pasti ada ilmu nu teu acan ketemu. Ada kekurangan yang saneskan karena di bidang apapun walaupun kita sudah ahli di bidang A kadang-kadang bidang B kita tidak tahu sudah lihai di bidang keduniaan bahkan akhirat nol besar atau sawangsuna. Maka para aparat, para pejabat, konglomerat sekalipun tingkatan pemimpin harus beriktikadum anti berpartisipasi di perkawis ilmu. Pokoknya itu sebaliknya
mohon anu tos ahli di bidang ukhrawi pun dan harus mencari ilmu babang keduniaan supaya ilmu agama, ilmu akhirat sebanding dan seimbang. Laksanakan pun berkali ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, insya Allah tidak ada sifat suudon atau goreng sangka dengan siapapun karena orang sudah paham dan ngerti tentang ilmu agama dan ilmu dunia. Kita datang ibu-ibu kali bapak-bapak misalnya hadir lomba tersebut. Kira kesempatan ayeuna simpuring tadi di luhur terus menyinggung tentang agama, tentang dunia. Karena urang diajarkan, dilatih, dibimbing oleh para alim, para ulama, para guru, para kiai, para masayi, para ajengan, para ustad, ketakatur, ustadzah sareng bunyai. Dina nadong kerap akan melaksanakan pengajian acara apapun dikenalkan dengan menamina Asmaul Husna. Apakah yang dimaksud dengan Asmaul Husna? Asmaul Husna itu adalah nama-nama Allah yang baik, nama-nama Allah yang indah, panggilan Allah yang indah. Itu Asmaul Husna. Di bait yang pertama anu pangluhur nadinya berbunyi atanapi nu kieu unggalna bismillahi badana walhamdulillahirobina wassalatu wassalamu ala nabi habibina tadinya. Terus kadituna Allah ya Rabbana antama kesuduna ridhoka matlubuna dunyana wa ukhana. Itu sudah jelas sekali. Para masyayikh, para ustaz, ulama salafus saleh anu ahli di bidangnya sehingga mengungkapkan dan mengutarakan, memohon dan mengemis, menaruh harapan besar kepada Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi ya Allah ya Rabbana anta maksuduna ridho kamat lubuna dunyana wa ukhana. Jadi anu dipilarian teh nyaeta dengan mengemis besar harapan roja kepada Allah Subhanahu wa taala ridho kamat lubuna dunyana wa ukhana. Jadi ridho Allah itu tidak cekap dina perkawis akhirat. Tapi karena sebelum kita sampai satasana urang dugi ka akhirat aya dunya. Mawi dina doa juga sangat runtut tartib ridho kamat lubuna dunyana wa ukhana. Nu dipilarian, nu dipamri, diperti, dicari, diusahakan, diikhtiaran dengan satekan pola urusan dunia atas ridhonya. Kan tenang ridho di dunia teh untuk kanggo mencapai ngahwanta engke kana karidhoan di akhirat. Jadi tiasa oge dipahami kalimat anu eta ketika sahabat jalmina makhluk Allah Subhanahu wa taala anu di dunia na kenging karidhoan mantanna Gusti Allah haransi akhirat insyaallah kenging karidhoanana deui. Umargi setiap ada pergerakan ibadah anu sifatna mahdoh atanapi gue mahdoh tantos kanggo jalmi anu berilmu mah teu sekonyong-konyong dilaksanakan. Tapi ada tatanan keilmuanana yaeta ridhoka matlubuna dunyana wa ukhana. Ini hayang bagja di dunia, bagja di akhirat, diridhoan di dunia, kantan ridho di akhirat. Sapertos itu. Itu adalah bimbingan, wurukan, wejangan, pelatihan daripada guru-guru anu dina bab keilmuan agamanya parantos paseh, parantos pasah, gitu diantara tanda kanggo urang mengikuti tedang aranjeunna kade tekeni ngantunkeun hal-hal anu sok dilakukeun ku aranjeunna nu tos paraseh sareng parasah dina bab keilmuan. Bapak Ibu nu sami hadir hormatan kuring eta dan keilmuan. Dan pengaruh kebanyakan orang ketika seseueurana jami dari kampung, dari kota, dari desa
teu anu nyumput atawa kampung baulisu. Pada umumna ilmu bab keagamaan anu luwih penting dan tidak kalah penting sok sering diabaikan. Padahal naon rupi nu ku urang dilakukeun duka mencari keuntungan anu bab dunya, duka nu diteangan masalah kesenangan kabahagiaan dunya, tetap kudu didasari aya landasanana secara keilmuan lillahi ta'ala. Allah bila tawakaltu ala Allah, tawakaltu ala Allah. Mungkin pitulung ka Gusti Allah, tawakal oge atas Allah dan ibadah urang lillahi ta'ala karena Allah. Eta ilmu teh aya dina agama. Eta ilmu teh aya dina kancah-kancah keagamaan. Maka sangat penting dina hal ieu saegan hirup urang teu hampa dumasar karena tidak ada ilmu. Paingan atuh paingan pantes Kanjeng Rasul mulingakeun sababaraha keteranganana bahwa ilmu itu penting, bahkan anu ngadongkrak kana kehormatan kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah ngitung-ngitung kana sakumaha keilmuanana hijab. Moga-moga sadaya anu hadir dina acara majelis taklim ieu janten ahli ilmu, ahli khair atau ahli kebaikan sehingga disarankan sareng jami-jami anu sararai anu saraweh. Amin ya rabbal alamin. Itu ilmu. Sareng deui dina masa-masa saat atau waktu mencari ilmu, sejujurnya tidak kenal waktu dan tidak kenal usia. Hanya mencari ilmu itu minal mahdi ilal lahdi. Itu batasan mencari ilmu. Minal mahdi dari mulai di buayan atau dina ayunan ilal lahdi dugi ka urang tos nyangkar minal yang lahadu masih membutuhkan ilmu. Atosna tina hadis kasebat mencari ilmu itu tidak ada batasan, tapi tidak tahu waktu dan tidak tahu umur. Jadi berbagai umur, kapanpun, dimanapun, usia geus kumaha bae, lain urusan pinter jeung can pinterna, bodoh jeung teu nyahokna, itu mencari ilmu. Nah, batasan ieu muga-muga sadayana ahli di bidang ilmu, haus di bidang ilmu, selagi kamaslahatan, kemanfaatan untuk diri kita jeung orang lain, duka ilmu naon bae tentang agama dan dunia boleh dicari. Yang penting bisa jadi maslahat, manfaat. Kumagi sehebat-hebatnya manusia adalah orang-orang yang bermanfaat bagi dirinya dan bagi orang lain. Sakumaha parantos aya keterangan khairun nas anfa'un nas. Sebaik-baiknya manusia itu anu bisa bermanfaat kanggo anu sanesna. Intinya silih asah, silih asih, silih asuh. Supaya sadayana berhasil, supaya sukses, supaya berilmu, kene hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah tentang ilmu. Alangan pertemuan ieu sok sanaosikan mugi janten pemacu dina kesemangatan kelabul ini, mugi-mugi aya manfaatna kanggo diri kuring sareng kanggo sadayana. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Allahumma biqila pamitori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.